Qala al-mu'allif rahimahullah nafa'ana wa nafa'ana wa bi'ulumihi ila hadrati nabiyyi mustofa sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zuriyatihi wa ahli baiti ajma'in wa jami'i syuhadina wa syuhada syuhada khususan syuhada jama'iyyatina Abdul Qadir al-Jaili syuhada syuhada Abdul Rahman Barakun al-Muhammad syuhada syuhada sahib al-wafa'at tajam'ahum wa haji syatibi wa haji kurtubi kihiji Abdul Haqna wa yaitu wa syuhada bintu wa syuhada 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 Majapahit sebelumnya nampaknya majapahit mungkin saja masih sangat terus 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 Bismillahirrahmanirrahim. Tamimah. Nyurah kena di mana?
Senes wa kharaja. Wa kharaja ta sisrakan. Bismillahirrahmanirrahim. Dihanap didugikeun bahwa manusia teh nah ieu kadinya heun tongga kana tasawuf nya. Heh. Salah kok, salah iya, salah gigi. Bismillahirrahmanirrahim waladzi ari rupi-rupi kalimat yuhrabu nudi ihroban si kalimate bil hurufi kurupi-rupi harap ayana ngali kanu di ihroban ku harap waladzi yuhrabu bil hurufi ari rupi-rupi kalimah nudi ihroban ku naon harap eta arba'atu anwa'in aya opat warna. Oh jadi aya opat tempat anu kudu diiroban ku harap. Mana wae anu opat teh? Al musanna hiji isim tasniyah. Wa ma humila alaih jeung mulhaqna, jeung mulhaq isim tasniyah. Iji wajamul mudzakkari salimu dua jama' mudzakkar salim wa ma humila alaih jeung mulhaqna dua tilu wal asma'u sittatu tilu isim genep abuka hamuka buka zumadin ejeng hanuki wal amsilatul khomsatu kaopat fi'in lima yaf'alani taf'alani yaf'aluna taf'aluna taf'alina tahnu opat bilmah di robanate lain ku harkat tapi ku naon ku harap. Jadi aya opat tempat nu diiroban ku naon teh? Mana wae? Hiji isim tasniyah jeung mulhaq isim tasniyah. Dua jamak mudzakkar salim jeung mulhaq. Tilu genep opat lima. Allah alam bisawab. Jami'u karomah.